Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Wilujeng sonten. Selamat sore rekan-rekan nu mika cinta ka Acum Uda Channel nya. Ya. Nah, pangrojongna khusus Acum Uda Channel mah 100% karena ngamumule seni Sunda urang. Ya, ya, bener. Utamina kesenian Sunda, budaya Sunda urang. Hatur nuhun karena simpatisana pangrojongna ka Acum Uda Channel. Ya. Kang, ayeuna urang bade kumaha ieu maksadna? Ieu teh minangkana mah ayeuna teh urang buka tatarucingan. Buka tatarucingan. Ngan aya neuneun kadeudeuh nunda kanyaah meureun nya engkena teh. Ta antawisna aya kaos. Kaos. Berarti tanda citra mata ieu teh bicara dina undangan mah iya gitu. Sanes hadiah lah. Sanes. Nah. Kadeudeuh, kadeudeuh. Kadeudeuh pedah aya tebak-tebakan atanapi tatarucingan. Naon anu kamari ditarucingkeun teh, Kang? Kamari anu ditarucingkeun teh dina judulna cara mendapatkan ubi gratis. Ubi gratis. Ya, anu ditarucingkeunana aya sabaraha hiji? Aya sabaraha hiji ubi anu kana karesekeun ku Mang Acum. Ya, mantang teh aya sabaraha hiji nya. Eta mah anu episode anu kapengker. Ayeuna tiasa dibuka nya. Nah, ayeuna kan leresan anu ngajawab dan ngawalernya. Seueuran anu ngajawab mah aya urang Bandung, aya urang Tangerang, Bogor, Cianjur, Sukabumi. Namun kirang tepat. Ah, kirang tepat. Nah, anu ngawalerna tepat, tepat. Aya opatan. Opatan alhamdulillah. Tapi opatan ieu ge dicanak hiji. Dicanak hiji, dicanak hiji, dikoclok deui. Di antawisna Kang ye. Jawaban tepatnya sabaraha? Jawaban anu tepatna teh aya 14. 14. Aya 14 ubi. 14 ubi. 14 ubi, 14 mantang. Mantang. Di antawisna anu kenging kalebet kana undian anu tepat, anu kahiji pangersa Anggi Anggara Putra Semung Jaya. Semung Jaya. Ti Sapirakua, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah ya. Mudah-mudahan sing laris anjeunna karena icalanana. Amin. Nya sing panjang yuswana ageng rezekina. Oke, anu kadua aya De Ulin. De Ulin. Ah, Bu. Di mana ya? Ti Jelegong. Oh, Jelegong. Ti Jelegong duka. Mohon duka Jelegong Bandung ieu teh duka Jelegong ti Cidolog nya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sing sehat panjang yuswana ageng rezekina. Piduana ti Acum Uda Channel sapenuhna. Anu katilu aya ti Jati Gemilang. Nah, Jati Alhamdulillah. Nuhun, nuhun. Tosip eta. Anu kaopat ti Bucek Channel. Bucek Channel. Sukabumi. Sukabumi. Ah, beres. Alhamdulillah. Wilujeng sing langsung langkung eksis channelna nya. Amin. Sing langkung nanjeur sami-sami urang sasarengan. Tah, ayeuna anu opatan ieu urang kocolok deui. Kocolok deui, Kang, kocolok deui. Urang bagi-bagi rezeki, bagi-bagi hadiah, saha nu kenging milik kitu nya. Nuhun ari ai kahoyong mah engke ge sadayana kawalatraan kaos, topi nya. Aya naon deui, Kang? Aya dompet aya? Teu aya dompet mah. Gitu. Ngan upami hoyong kaos bade meser. Oh gitu. Pangaosna tiasa panginten ka nga-WA, sabaraha pangaosna engke ditambih bonus pulsa 25.000. Weh, hebat ti bos urang. Ti bos urang. Mangga tiasa bade pangaos ti Adek Kusnandar nya. Iya, anu alamatna ti Langgen nya. Langgen nya deh nya. Langgen. Biasa persediaan nu kanggo icaleun oge na. Mohon. Eta mah bonusna pengen langsung secara gede ageungna aya merek ieu nanya ukuranana nya alhamdulillah. Iya anu parantos kasebatan alhamdulillah cuang dikocok nya. Iya. Wilujeng sonten kasadayana selamat sore. Tiasa tepang deui sareng Acum Uda Channel bade ngabuka kadeudeuh anu di ieu keun naon teh anu parantos tiasa micinta gitu. Nya nya. Sing ngagorolongkeun agehan ini teh. Kudu iya. Nah, teuing. Nyantai we Kang lah. Peperieun Persib keur eleh heula ayeuna mah. Engke mah meunang. Engke mah meunang. Kakara 1-0. Cuma buang menang jadi 4-1. Iya. Siap lah. Hah? Nah, iya dikosolok. Mohon. Tinggal dikenal kaosna, kaosna tinggal dikenal lah. Nah, Aya, beres. Anu ulah ulah urang nu nyandak ayeuna. Keun ku bos urang. Ku bos urang. Sina bos urang. Mun Pak Ragamang. Koclok heula. Iya. Ya. Neundeun kadeudeuh nunda kanyaah ieu. Sip lah. Tah. Abi moal tiasa muka. Bade ku akang wae. Beuh atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ieu teh pasti lagi anu tepat teh deg-degan. Urang gitu nu meunang gitu. Aya Sukabumi, Sukabumi, Sumung Jaya, Cisaga, Mekar Mukti nya. Cilegon. Jelegong. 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 Aya Jelegong Bandung, aya Jelegong Ciamis. Coba ya anu jang pirit ya. Aduh. Saha ieu nu pinang teh? Tungtungna teh hak da ieu teh. Ya jang pirit. Aduh, aing euy. Wah, hebat. Oh, he ulin. De ulin ti Jelegong, selamat mohon. Gantos ieu na kaosna. Oh, ha ulin. De ulin teh. Oh, de ulin. De ulin nya ti Jelegong. Jelegong. Iya, mudah-mudahan ya. Hatur nuhun. Oke, wartoskeun Jelegongna manawi Jelegong Bandung atanapi Jelegong ti Cidolog, Cidolog Ciamis. Pasian ieu we, pasian alamat, pasian komen. Nuhun. Gitunya di mana tempatna. Kontekan dina komen. Kontekan dina komen. Kontekan dina komen sareng bos urangnya. Biasa insyaallah ieu disanggakeun gitu kos. Sakitu panginten nu pihatur pembukaan anu kadua sanes undiannya anu kadua terus kadua kalina nya Kang nya. Ieu teh muhun saurang anu katilu mah bade aya jaket saurang teh nya. Iya, siap-siap bae. Mohon mangga nyangakeun ieu kagegelanana engke sumping ka rorompokna. Oh, gitu. Sakitu wae nya Kang nya. Mohon, mohon. Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.